Wa ida balago palyujawiju di mana geus balik kawinkeun. Wa ida balago walam yujawiju fa asabahu ismun fa innama itmu ala abihi. Di mana budak geus balik teu dikawinkeun akhirna berbuat dosa tinu sarupa nu layakna kudu geus kawin. Boncengan, mojok, mangka dosana kakolotna. Bapana beres berjamaah isya salat witir wirid dikir salat tasbih salat hajat tapi ngalir dosa ka bapak. Di mana ti anak nu keur mojok. Lamun dina hadis anu sanesna fa innama ismu alaihima, dosana kaduaanana. Budak nu ngalakukeunana dosa